Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Segala puji bagi Allah. Salawat kepada baginda kita Nabi Muhammad SAW. Seperti biasa, setiap Selasa malam Rabu kita ngaji kitab Safinatun Najah, kitab fikih dasar mazhab Syafi'i. Alhamdulillah, narasumber sudah ada, Bapak Kiai Haji Zainul Muhsan. Mata'anallahu fi tuli hayatik. Baik, mari kita buka dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo mengefektifkan waktu yang ada, waktu dan tempat disemangatkan ke Pak Kiai. Tafadhol mazkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa alaikum assalam ajma'in wa tabi'ina wa muslimin. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allah hadratin Nabil Mustafa wa syahada wa sallam. وجميع الأمور والشهادة في بارئ حبة المسلمين. أعوذ بالله من كلمة في الدنيا حلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمدلله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. وما إلى أحد جميع الشيخ يعني من الفاضل المعطي محمد نووي الجاوي وشيخ العالم الفاضل السليم بن سمير الحضرمي اللهم اغفر له ما تقبل من الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. وما إلى أحد جميع الشيخ كان شهادة حسن رحمة الله أردنا ليكون الله وكيف وصلهم وفرهم وجوجهم وتوكلهم من الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. وما إلى أحد في جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا والمسلمين والمسلمات اللهم تقبل. ثم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. المصنف رحمه الله تعالى نفعنا بعلمه ودرس الدارين amin. Faslun utawi kila pasal sawiji an-niyatu utawi niat. An-niyatu utawi niat iku salah satu darajatin telu pirang-pirang derajat. Iku salah satu darajatin telu pirang-pirang derajat. Ingkana selamun ono apa salatu salat. Apa salatu salat iku fardhon salat fardu. Iku fardhon salat fardu wajibah maka wajib. Wajibah maka wajib apa qasdul fi'li nejane penggawean. Apa qasdul fi'li nejane penggawean wa ta'yinu lan nentuaken. Wa ta'yinu lan nentuaken wal fardiyatu lan niat fardu. Wal fardiyatu lan niat fardu. Wa ingkang lamun ana apa sat iku nafilatan sunnah. Iku nafilatan sunnah muaqqatatan kang andene waktu. Muaqqatatan kang andene waktu karo tibatin kaya salat rawatib. Karo tibatin kaya salat rawatib. Audati sababin atau kang andene sebab.
apa dati sawina kang dene sebab wajaba mangko wajib apa qasdul fi'li nejane penggawean apa qasdul fi'li nejane penggawean wa ta'yinu lan nententuaken wa ta'yinu lan nententuaken wa ing kata lamun ono apa salat wa ing kan lamun ono apa salat iku nafilatan salat sunnah iku nafilatan salat sunnah mutlaqatan kang mutlak mutlaqatan kang mutlak atau bisa mutlaqatan halim mutlak bisa wajib maka wajib apa qasdul fi'li najane penggawean wajib maka wajib apa qasdul fi'li najane penggawean pakot mongko bloko pasal yang nerangkeun tentang niat. Jadi kemarin telah nerangkeun tentang rukun-rukun salat. Yang ini termasuk masalah niat segala macam. Karena niat ini hukumnya wajib dan rukun menurut Imam Syafi'i. Ya. Karena ayat hadis menyebutkan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Jadi innamal a'malu binniyat wa inna likulli imri'in ma nawa. Jadi setiap pegawaian naon bae ya. Setiap pegawaian naon bae eta kedah ngangge niat. Karena supaya membedakan antara ieu teh keur jungkal-jungkal jeung salat. Ngabedakeun antara keur tamas sareng wudu. Ngabedakeun antara urang nanti zakat sareng sedekah ya misalnya. Jadi masalah niat harus dilakukan dalam setiap padamelan. Karena ayah nyebutkan salat kudu niat nah da urang ka dieu ternyata rek salat gitu nya. Niat rek salat mungkin sejenak bahasa nanti gitu. Padahal di dia niat itu adalah karena menurut hadis tersebut maka hukumnya wajib dan rukun menurut Imam Syafi'i. Berbeda dengan imam yang lain. Kalau yang lain mungkin ada yang mengatakan niat wajib tapi bukan rukun. Ya, niat itu wajib tapi bukan rukun. Seperti itu. Maka dalam masalah niat itu adalah dilakukan dalam setiap pekerjaan apapun. Misalnya mandi, kecuali menghilangkan najis. Kalau menghilangkan najis itu tidak perlu niat. Karena yang penting menghilangkan najis adalah wujud daripada najis tersebut hilang, kemudian bersih menurut syarat dan airnya langsung dialirkan. Ya maka itu cukup untuk dalam ketika kita bersih daripada perkara model najis. Tapi kalau dalam masalah yang lain, ibadah-ibadah yang mahdoh yang lain, itu wajib memakai niat. Tadi disebutkan supaya membedakan antara wudhu jeung tamas, ya, atau cuci muka, atau membedakan antara mandi biasa dengan mandi wajib. Sekarang niat dalam sholat itu ada 3 derajat. Ya. Jadi niat di dalam sholat ada 3 derajat atau 3 macam. Ya. 3 macam dalam hal perkara yang harus dilakukan di dalam niat tersebut. Ya. Jadi dalam hal yang dilakukan di dalam niat tersebut. Di sini dibagi 3 derajat itu maksudnya adalah 3 macam, yaitu antara sholat fardu, terus sholat sunnah yang mempunyai waktu atau mempunyai sebab, atau sholat sunnah yang tidak mempunyai waktu atau secara mutlak. Ya. Jadi sholat yang secara mutlak. Nah, ini contohnya sholat wajib yang harus paham, teman. Mempunyai waktu, contohnya sholat rotibah atau sholat bareng jeung sholat wajib. Ya. Nah ini di dalam masalah ibadah emang orang kunaon cenah ngalakonan salat wajib maksudna bising ibadah orang teh aya nu kurang maka eta kena wajib ditambelan tina perkara anu sunnah. Jadi tilu derajat di dieu teh nyata tilu macam maksudna naon aya tilu bagian berarti aya salat wajib, ada juga salat sunnah yang mempunyai waktu atau sebab dan salat sunnah secara mutlak. In kanatis salatu fardhon wajaba qasdul fi'li wa ta'yin wa fardiyah. Lamun eta salatna salat fardu ya. Lamun salatna salat fardu maka dina niat itu aya tilu perkara ya.
dina niat aya 3 perkara. Naon nyata kahiji qasdul fi'li nyata orang naon menyengaja karena hiji pagawean. Orang bermaksud karena hiji pagawean. Ya. Jadi orang bermaksud karena hiji pagawean, kalau pagawean tertentu ku urang ditentukeun nyata salat. Urang menyengaja. Wa ta'inu kadua nyata nentukeun. Ya. Nu kadua ta'inu nyata nu kadua nyata nentukeun. Nentukeun dina masalah lamun salat berarti jenis salatna. Ya. Jadi nentukeun dina jenis salatna. Tadi dia qasdul fi'li niyatu fi'li salati allati istakhdaraha litatamayyaza an sa'ilil af'ali. Dia niat ngalakukeun salat anu dihadirkeun supaya ngabedakeun antara salat jeung pagawean jeung sejenna. Fala tajibul idhafatu ila Allah taala, maka itu wajib disandarkan ke Allah taala li annal ibadata la takunu illa lahu subhanahu wa taala. Karena saanyana ari ibadah teh moal mungkin jangan saja kecuali kangge Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang penting namanya nyata qasdul fi'li, orang nyata niat misalnya usolli. Nah, usolli itu berarti orang nyebutkan orang bade salat. Lakin tustahabul yatahaqqaqu ma'nal ikhlas, tetapi disunahkeun supaya ngawujudkeun nyatakeun makna ikhlas. Jadi orang nyebutkeun usolli fardhu dhuhri misalnya. Jadi cuma usolli fardhu dhuhri anapun urang lillahi taala atau lebih tambihan anu sajana misalnya arba'a raka'atin misalnya. Segala macamnya itu hukumnya adalah sunnah. Mustaqbilal kiblati atau mustaqbilal ka'bati anu beda-beda ya. Jadi mustaqbilal ka'bati mangga, badan mustaqbilal kiblati mangga. Jadi boleh dua-duanya. Jadi boleh kita mustaqbilal kiblati karena kiblat kita nggak ada yang lain kecuali Ka'bah, atau mustaqbilal ka'bati secara bil ain. Nah, itu juga itu juga boleh. Jadi tidak ada harus mustaqbilal kiblati atau mustaqbilal ka'bati. Karena ini berbeda. Misalnya waktu saya kecil belajarnya mustaqbilal kiblati. Tapi yang sekarang rata-rata itu adalah mustaqbilal ka'bati. Apakah bedanya? Sama saja. Ya, tidak ada. Ya. Termasuk juga hitungan rakaat. Cuman untuk hitungan rakaat lamun salah contohnya. Salah misalnya orang usolli fardhu dhuhri raka'ataini. Tapi bukan di qasar. Usolli fardhu dhuhri raka'ataini. Maka salatna teu sah. Jadi dalam ta'akid salat tuh, jadi lamun salena orang niatan salat duhur 3 rakaat, 2 rakaat, bukan 4 rakaat. Ya. Maka itu salatnya tidak sah. Ya. Ini hati-hati ini. Makanya dalam masalah salat misalnya kita mengatakan usolli fardhu dhuhri misalnya. Ya. Rakaat ini padahal duhur itu harus 4 rakaat, atau usolli fardhu subhi 4 rakaatin misalnya. Atau usolli fardhu isya'i 3 rakaatin misalnya, maka sholatnya tidak sah. Gitu. Ya. Jadi sebutkan jadi mustaqbilal kiblati adaan lillahi taala misalnya ditambah 4 rakaatin dan sebagainya, maka itu tidak usah disampaikan. Kenapa? Udah pasti salat duhur 4 rakaat. Asar pasti 4. Maghrib pasti 3, subuh pasti 2. Ya, tak mungkin pahili seperti itu. Makanya di sini jadi lamun orang niat maka hitungan rakaat ternyata salah, maka salatnya tak sah. Ya tahu hormatnya. Kumaha atuh nya teu naon, cuman sing atas-atas jangan yang hati-hati jangan sampai hitungan rakaat tersebut salah. Anu kedua anu wajib dina salat fardu min nyata at-ta'yin. Nentukeun waktu salatna. Ya. Itu kahiji mah nentukeun ngaran pagaweanana, anu kaduanya eta nentukeun naon namina teh? Nentukeun nyata jenis waktu salatna. Contohna naon min dhuhrin au ghairiha nyata tina salat duhur jeung liana duhur.
Ieu terutama yaza an sairi salati supaya jadi beda jeung salat-salat nu sejenna. Sehingga lamun sisalna ya misalna keur salat duhur diniatan salat asar misalna. Ya maka teu sah salatna karena naon itu waktunya tidak sesuai. Maka di sini ketika waktu duhur ya kita niatnya adalah niat salat duhur. Wa salisuha al-fardiyah, yang ketiga adalah niat fardu. Kenapa harus ada niat fardu? Biar beda antara salat fardu dengan salat sunnah. Mulahadatil fardiyah, yaitu niti-niti atau niti-niti karena masalah fardu wa qasdiha sareng nyengaji karena salat fardu. Faliulahid wa yaqsid qaunus salati fardhon, nyata supaya niti-niti sareng nyengaja ayana salat teh nyata salat fardu. Ditatamayyaza anil nafli, supaya beda tina salat sunnah, fala tajib al fardiyah fi salatis sabi. Maka itu wajib nyebutkan fardiyah dina salat budak leutik karena naon li anna salatahu taqa'u naflan intifaqon, karena salatna budak leutik mah nyata timibana kana salat sunnah secara ittifaq. Bihalafil mu'adah, berbeda dengan salat mu'adah. Ya. Salat mu'adah eta aya khilaf. Jadi salat mu'adah teh naon nya? Tah salat lamun urang dibalikan deui, misalnya urang salat duhur dibalikan deui, salat asar dibalikan deui misalnya. Ya, naon? Ya, atau kadang-kadang aya salat Jumat dibalikan deui misalnya. Esok aya di beberapa daerah geus salat Jumat teh salat deui duhur 4 rakaat. Itu sebenarnya hanya hati-hati ari wajibna mah henteu da sebenarnya mun salat Jumat tos nyemponan karena syarat dan rukunna, maka tidak wajib untuk diulang lagi salatnya. Seperti itu. Misalnya nih salat Jumat tapi kurang dari 40 orang sebagaimana yang disyaratkan. 40 orang itu ada 40 orang yang mustautin itu nyata tinggal di hiji daerah. Nah, maka eta hukumna kudu di muadah seperti itu. Tapi wa inna ma wajibat niatul fardiyah ala sayyidi salatil janazah, tetapi wajib niat fardiyah kangge budak leutik lamun salatna salat janazah. Salat janazah berarti jadi lamun lima usalli ala hadhil mayyitati fardhon lillahi ta'ala, fardhon itu wajib. Karena ini sebutnya adalah niat fardu bagi salat janazah. Karena lamma kana isqatil fardi anil mukallafin, ya. Alasanna kuna salat janazah bagi sobi itu wajib nyebutkeun fardu al fardiyah karena supaya ngagugurkeun kafarduan kangge jalma anu mukallaf anu sejenna. Misalnya kan namina salat janazah itu adalah wajib, bukan wajib ainiyah, ya, bukan wajib ainiyah. Maka di mana-mana aya hiji ngalakonan maka nu sejenna gugur seperti itu. Utu fi habi dalika wala budda fil mu'adati wal mandurati min niyatil fardiyah. Maka diibaratkeun tina hal eta wajib dina salat anu dibalikan deui sareng salat anu nadaran nyaeta nyebatkeun niat fardu. Walakin taqumu niyatul nudurah nadariyah fil mandurah maqamu dzalik. Tetapi nempatan niatna salat nadar dina perkara anu nadaran karena tempatnya nyaeta salat anu fardu seperti itu. Jadi misalnya orang orang hasil misalnya nadar misalnya salat sunnah misalnya sekian rakaat, maka eta salat sunnah jadi wajib, maka wajib hukumna nyaeta urang niat fardiyah. Wa in kanat nafilatan muaqqatatan karatibatin aw data sababin wajaba qasdul fi'li wa ta'yin. Lamun aya salat sunnah anu ngabogaan waktu seperti salat rawatib atau ngagaduhan sebab, contohnya salat istisqa misalnya. Salat istisqa. Jadi asa beberapa salat anu ngagaduhan sebab. Nah, salat istisqa atau salat namanya teh salat duha misalnya punya waktu misalnya. Maka wajib dina hal eta aya dua perkara, hiji qasdul fi'li, nyata niat
ngalakonan salat. Jadi niat ngalakonan salat hukumna wajib dina salat sunnah anu ngabogaan waktu. Nu kadua at-ta'yin nyaeta nentukeun kana jenis salat sunnahna. Misalna ayu nu ke qabliyatan wa ba'diyatan berarti nentukeun salat qabliyah atau ba'diyah. Dina salat duhur, sareng maghrib, sareng isya. Jadi salat duhur, sareng maghrib, sareng isya eta kedah nentukeun itu salat qabliyah atau salat ba'diyah. Itu harus ditentukeun. Karena naon? Manehna dina salat duhur, maghrib, jeung isya aya qabliyah, aya ba'diyah. Cuman berbeda jeung salat subuh jeung salat asar. Nah, kusabab salat asar jeung salat subuh mah teu aya salat mun subuh teu aya salat ba'diyah, termasuk asar teu aya salat ba'diyah, maka dirinya menyebutkeun ba'diyatan qabliyatan ge teu naon. Ya, teu naon. Naon salat sunnah zuhur jeung asar. Terus contohna anu ngabogaan waktu deui teh nyata salat sunnah hari raya non teh Idul Fitri atau Idul Adha. Maka di dia cukup cuma sunnah Aid cukup. Maka dijelaskan salat sunat Aid Idul Fitri atau salat sunat Idul Adha. Termasuk juga anu kudu ditentukan ini atas salat khusyuf atau lebih salat khusyuf. Nah, jadi dia kudu dijelaskan antara salat khusyuf sareng salat khusyuf. Ari khusyuf maka nanti rembulan, lamun khusyuf itu untuk matahari. Nah, dina perkara salat sunnah beda dengan salat fardu. Salat fardu mah kudu diniatan fardiyah. Arina salat sunnah mah teu kudu diniatan wali syaratun niatul nafliyah, maka disyaratkeun niat sunnah. Di anna nafliyah mulajamatul lin nafli. Karena ari niat kasunahan eta pasti netepan karena perkara anu sunnah. Bal tusanu bi khilafil fardiyah, bahkan disunahkeun berbeda dengan salat fardu. Fa innaha ghairu mulazamatil lin nahwil fardhi, karena ari salat fardu mah teu pasti kudu duhur wungkul. Fa innaha qatakunu fardhon wa qatakunu kadzalik kama fi sholatis subhi. Karena naon ari salat duhur mah kadang-kadang aya nu fardu wajib, aya nu henteu fardu, contohna naon salatna budak leutik. Wa in kanat nafilatan mutlaqah, lamun sandena salat sunat sunnah anu mutlak. Nah, salat sunnah anu mutlak. Wa hiya allati lam tuqayyad bi waqtin wala sabab. Nyata salat sunnah anu teu ditangtukeun ku waktu atau teu ngagaduhan sebab. Nah, contohna naon salat sunnah anu mutlak teh misalna salat hajat eta salat sunnah mutlak misalnya. Salat taubat eta salat sunnah mutlak misalnya. Anapun lamun salat tahajud dari tahajud mah peuting ya, khusus maka kudu ditahyin. Salat witir sanes termasuk mutlak. Salat duha sanes termasuk mutlak, termasuk mutlak. Tadi salat istikharah, salat namanya teh salat hajat atau nabi salat taubat eta termasuk anu salat sunnah anu mutlak, maksudnya henteu ngagaduhan waktu atau ngagaduhan sebab. Di diman dina hal ieu maka wajib cuman hiji nyata wajib cuman nyata nyebutkeun kapagaweanana. Pakot atau nabi eta wungkul misalna niat abis salat sunnah usolli sunnatal hajati misalnya, atau usolli sunnatat taubati misalnya, usolli sunnatal istikharati misalnya. Nah, eta maka naon namina teh cukup kudu nyebutkeun naon usolli sunatan rakaat ini cukup sebenarnya mah kangge hajat atau kangge istikharah. Jadi tegedah disebutkan jenisna, walaupun kadang-kadang kurang disebutkan jenisna supaya ngabedakeun jeung sejenna. Termasuk di dieu nu ngagaduhan sebab yugni anhu ghairuhu kan tahiyatin. Ya sebab anu nyukupan kana sejenna seperti salat tahiyat, tahiyatul masjid, salat sunnah wudu, salat istikharah, salat sunat ihram, salat sunat tawaf, salat sunnah masuk ka imah,
sareng keluar ti rompoknya. Jadi sebenarnya sunah-sunahna sang sajabina wala hajata ila ta'ini li hamlihi alal mutlaq. Maka tuh aya kebutuhan karena ditentukan karena mengandung karena kemutlakan. Fatakun mustasnatun mimma lahu sawab. Maka dibedakeun jeung salat anu ngagaduhan sebab. Ieu aya tadi aya abi kalepatan al fi'lu usolli asliunnya. Jadi ari pagawean teh seperti lafaz usolli. Malah lamun kita sejen mah sebutkeun nawaitu usolli. Ya. Nawaitu usolli. Nah, eta di kitab sejen sebutkeun nawaitu usolli. Jadi sebutkeun nawaitu usolli tapi urang di sana mengajarkan ku para kiai teh cuman usolli fardhu dhuhri gitu nya. Nah, eta cekan. Wa ta'yin zuhran au asran. Misalkan ta'yin contohnya salat zuhur atau salat asar. Salam fardiyah seperti fardhon lillahi ta'ala misalnya atau di awal. Jadi fardiyah itu bisa di awal bisa di akhir. Namun di awal berarti usolli fardhu dhuhri tapi alternatif di akhir misalnya usolli dhuhra misalnya. Fardhon lillahi ta'ala itu juga bisa. Jadi yang penting mah aya kata-kata fardhon atau niat fardiyah. Mangga eta pilih ayat tumaros mangga dismanggakeun. Atur nuhun. Mangga dibuka tanya jawab bilih bade. Nawi sakedik abdi pakainya. Mangga. Iya pasal niat eta kunaon niat teh dibagi-bagi gitu, dibagi 3 macam. Sanes niat mah niat gitu umum gitu teh, tapi ke ieu dibaginya aya mutlak, aya sunnah, aya eta sebabna namanya hari gitu. Iya. Lamun ningali nu kita bisa jadi masa sakalana kieu. Jadi memang dalam salah niat ini dilihat secara jadi perkara wajibna gitu, bukan secara biasa kurang dipanggil bukan. Jadi minimal niat yang harus ada dalam salat wajib itu berbeda dengan niat nu aya dina sunnah anu ngagaduhan sebab, berbeda jeung sunnah anu teu ngagaduhan sebab atau ngagaduhan waktu. Ini harus dibedakeun. Kenapa? Ini berhubungan sareng sahna hiji jalma ngalakonan hiji pagawean. Jadi lamun misalnya lima cuma dijelaskan dibagi-bagi sebenarnya mah lamun dina kitab sejenah teu disebutkeun kitu, cuma disebutkeun tenaga dari niat dina salat aya 3 macam. Jadi unsur nu aya dina niat aya 3 macam. Ya, kahijinya eta qasdul fi'li, nu kadua ta'yin, anu katilu nyaeta niat fardiyah. Cuman sebutkeun niat fardiyah dina salat sunah teu wajib untuk ngagaduhan sebab. Malah ta'yin sareng naon namina teh sareng ieu fardiyah teu wajib dina sunnah anu teu ngagaduhan tapi salah sunat mutlak seperti itu. Jadi hanya keterangan seperti itu. Jadi tidak ada keterangan nu sanesna. Jadi maksudnya apa? Jadi ieu teh pokok anu pangdasarna bahwa nu kieu ge tos cukup. Jadi teu kedah anu sanesna. Misalna dina masalah niat itu juga nggak harus pakai bahasa Arab sebenarnya. Jadi di dia teh maksudnya dibuat patokan biar kalau seandainya bagaimanakah cara kita berniat tapi tidak memakai bahasa Arab, misalnya pakai bahasa Indonesia, bahasa Sunda misalnya. Terutama bagi salat anu di jamak takdim, jamak takhir segala macam. Itu harus dijelaskan. Di sini minimal yang harus ada gitu. Minimal yang harus ada walaupun pakai bahasa apapun karena niat kan dalam hati. Niat itu kan di dalam hati. Itu minimal pas kita ngangkat tangan Allahu Akbar hamzahnya lapan Allah sampai roknya lapan akbar. Itu dalam hati tersebut, dalam hati kita kerentekeun nyata misalnya pakai bahasa Sunda niat abdi salat fardhu duhur tekan. Jadi ya mah justru pembagian ini itu berarti menerangkan tentang minimal yang harus ada dalam niat itu seperti ini.
Walaupun ulama kadang-kadang dipanjang-panjangkan ngambil kesunahan, usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Nah, seperti itu. Itu hanya naon namina teh hanya kesunahan unggul. Malah dina naon keterangan misalnya salat qada jeung salat nu naon ada urang misalnya niat ada ternyata qada. Nah, itu hukumnya terpengaruh gitu nya. Daya ngaruh. Gitu. Menawi eta Kang Kos. Jadi pembagian itu maksudnya minimal yang ada harus ada tuh yaitu. Gitu. Siap, tenun. Waalaikumsalam sakedik Pak Kiai. Mangga. Perkawis niat tadi teh pami misalnya lepat ya niat sholat fardu itu di nu awal, misalnya niat sholat asar tapi niat pami sholat asar tapi niatnya sholat duhur. Nah kita kan kedah diulang lagi, pami diulang deh eta biasa 2 kali atau napi kedah ganjil. Soalnya pami terdapat aya kaidah kedah ganjil gitu eta. Leres. Oh, iya. Jadi kayak maksud daripada niat 2 kali itu kan kadang-kadang orang sok Allahu Akbar niat deh. Allahu Akbar niat deh. Tah eta lamun menuju kitu teh kudu ganjil memang leres, tapi dalam satu nanti niat misalnya mundur duhur wungkul misalnya. Jadi niat duhur sampai 2 kali, nggak boleh harus tambah 1 kali. Jadi 3 kali ya. Ini bagi yang suka was-was gitu, yang suka was-was. Nah, adapun ari ayeuna ka hiji asar nu kadua duhur itu mah kan udah beda naon namanya teh tainya udah beda. Nu ka hiji mah asar nu kadua duhur berarti bukan pengulangan seperti itu. Justru eta mah kudu koreksi karena takut salah seperti itu. Dan tentu kedah ganjilnya eta mah. Kedah ganjil eta mah. Mohon hatur nuhun. Ya. Karena ieu dina salatnya kedah dijelaskeun masalah sok loba nu kieu jadi Allahu Akbar. Allah bolak-balik. Maka itu para ulama nyebatkeun niat mah paling penting mah cenah ge tina non hamzah na lafaz Allah dugikeun ka ra na lafaz akbar. Tah didinya tempatna niat. Hatur nuhun. Jadi sebenarnya ada klasifikasi yang untuk mempermudah sebenarnya nama ieu teh. Sebenarnya nama klasifikasi. Karena dalam kitab saja malah kurang pelajari rada ribet. Harus ternyata harus 3 macam harus ini. Waduh, pusing aja di mana? Sabena justru lebih mudah. Kenapa? Diklasifikasi. Jadi ini saat wajib kieu, saat punya sebab kieu, lamun nanti tengah sebab kieu. Atas manawinya? Mohon hatur nuhun. Mangga bilihan temaros deui. Mangga panang tas lamit tah pinggir. Non, Pak Kiai. Salam kumaha. Kawis niat. Ya kadang kawis menuju imaman Pak hilap tadi teh aduh geuning tadi teh makmuman eta. Kumaha eta pakai padahal orang ke imaman. Iya. Untuk makmuman dan imaman ini ada tambahan untuk yang lain memang sebenarnya ada di bab salat berjamaah. Untuk sholat Jumat ya, untuk sholat Jumat itulah buddha atau wajib bagi imam niat jadi imam. Karena sholat Jumat tidak dilakukan kecuali dalam masalah berjamaah. Makmumah wajib dina sholat Jumat. Jadi dina sholat Jumat ya kangge imam sareng makmum wajib kangge niat iktimam. Iktimam ternyata imam niat imam, makmum niat makmum. Tapi lamun dina sholat anu sanesna selain sholat Jumat, sanesna sholat Jumat, maka bagi imam teu wajib niat jadi imam. Tapi makmum wajib niat jadi makmum. Ya biar ngabedakeun antara sholat babarengan jeung sholat henteu babarengan.
Cuman masalahnya lamun imam teu niat jadi imamnya teu menang pahala. Itu mungkin. Nah, tapi lamun misalnya niat makmuman, nah, padahal mana jadi imamnya, wayahna meureun mah menang pahala. Kadang jadi imam kita di parana alus siga imam Mekah misalnya. Tapi ternyata nanti nami malah kenging pahala karena manehna salahnya. Atas manawinya. Nuhun. Ya di nu wajib di sajana contohnya misalnya sholat jamaah takdim misalnya. Eta wajib dina niatan teh dibarengan ku jamaah takdim. Sholat qashar adalah ditambihan sholat qashar dina niatna. Putusin gitu. Nah, atas manawinya, Pak Guru. Nuhun. Mangga anu sanesna nyambung Pak tipe Guru Anang. Tak lamun niat pas nuju niatnya kan sholat sendiri gitu ya nyalira pas di tengah perjalanan ayo nepuk gitu berarti kan kita kan jadi imam tahnya ya cuma tak aduh niat deui tak kedah niat deui gitu niat jadi imam tak mendingan teaching bae gitu kumaha ya ari lamun orang misalnya di tengah-tengah perjalanan tiba-tiba ada nu nepuk gitu misalnya jadi makmum nya nu wajib makmum gitu wajib makmum ari imam mah karena sabab ari niat imam kudu di awal gitu cuman kan abi narian anu kita preferensi yang lain gitu apakah ada niat jadi imam di tengah sholat gitunya tapi ari satrang abdi mah naon niat imam itu harus pas di takbiratul ihram. Ya. Adapun bagi makmum itu wajib, itu labuda itu wajib kalau pengen sebut. Cuman ada niat di tengah salat apa itu nyata niat mufaroqah. Niat mufaroqah itu dilakukan di tengah-tengah salat kalau kita melihat bahwa imam melakukan hal yang membatalkan sholat atau membatalkan sholat menurut madhab urang. Ya. Jadi melihat imam yang melakukan hal yang membatalkan sholat atau melihat imam melaksanakan hal kalau menurut madhab kita adalah batal sholatnya. Itu bisa niat mufaroqah. Atau lihat imam, abdi pernah soalnya nuju makmum kajalmi jaminatnya sholatnya di kapungkur ke zaman memeh corona sok ulin ka mall gitu nya gaya pada ulin mungkul bari jeung tara balanja bari tara balanja salat di hareupeun di tukang jalma ternyata pas sujud eta manteh jadi ku sabab calanana meureun merekan tengteng jeung kosna pendek teuing akhirna katinggal eta bujurna luhureun bujur sih bukan bujurna luhureun bujur katinggal nah lamun orang teu niat mufaroqah maka orang batal salat orang ge. Ya. Salat orang ge batal. Tapi lamun seandainya orang niat mufaroqah salat orang jalan cuman akhirnya jamaahna terputus sampai di dunia. Tidak diteruskan lagi. Itu salat niat nu aya di tengah-tengah salat seperti itu. Jadi sering terjadi abi misalnya aya jalmi misalnya maca Fatihah make bismillah dan ternyata di lalaunana ge teu maca bismillah teh. Eta urang kudu niat mufaroqah lamun urang mazhab Syafi'i mah. Atanapi urang ningali misalna jalmi anu salatna teh kieu tah. Jadi adi pernah salat aya jamaah teh kieu yang nutupan teh bener ieu tarangna katutupan. Damis atau ta'ar katutupan. Eta teh urang kudu harus niat mufaroqah. Kenapa? Karena salah satu syaratnya sujud adalah menempelnya damis, ta'ar atau apa namanya itu? Ya, karena tempat sujud seperti itu. Ya, atas manawinya. Eta niat mufaroqah nu aya di tengah-tengah salat. Mangga anu tumaros deui. Sakedik Pak Kiai nyambung. Enggak. Ya perkawis Al-Fatihah perkawis sholat mohon.
Pami orang kakantun maos Fatihah dina rakaat kadua atau napi katilu gitu kan. Pami kakantun tah misalna imam tos kaburu naon ruku tapi orang masih kena pertengahan eta tah. Solusina kumaha kedah dilanjutkeun dugi ka beres atau napi kumaha. Tapi orang kakantun ruku nang kena. Tah dina masalah ieu aya dua kaayaan kahiji makmumna makmum masbuk. Makmum masbuk itu berarti orang mengikuti sholat, sedangkan begitu orang Allahu Akbar imam langsung ruku. Nah, itu maka hukumna Fatihahna ditanggung ku imam anu suci, anu tahir. Ya. Jadi langsung memang aya nu sajana contohna abdi pernah di dieu orang-orang nyaminhum lah gitu. Mana kalau akan nambahan rakaat adi urang mah henteu. Urang mah bahwa Fatihahna makmum masbuk itu ditanggung ke imam anu suci. Maksudnya ke hadas gitulah. Nu kadua, lamun orang tinggalin Fatihah tapi kusabab batiil qiraah misalnya. Imamna gancang teuing misalnya. Eta mah. Lamun taraweh. Itu maka kita harus tetap menyelesaikan Fatihah orang. Yang penting kita tidak sampai tertinggal sampai dua rukun salat anu panjang. Berarti lamun didinya berarti lamun imam tos ruku kemudian itidal tah pas imam badai sujud urang kudu langsung ruku. Berarti tiasa nyusul dugi ka itidalnya didinya mah. Iya, sampai ka itidal. Jadi lamun imamna tos mulai rek badai non sujud urang langsung ruku supaya teu kakantun dua rukun salat anu panjang. Gitu. Atau lamun dina tarawih kumaha lamun imam bacana gancang, imam maca Fatihah urang nurutan. Ya, imam baca Fatihah urang nurutan. Insyaallah urang moal katinggaleun kitu nya. Ya, ari katinggalan mah henteu ngan kadang kawis tasok ngamalaweung gitu urang teh. Baca Fatihahna tos akhir-akhir gitu tah. Hilap gitu tah. Iya, gitu. Tapi ditanggung ku imam. Ditanggung ku imam sana selamun makmum ngalaweung gitu kan geus jamaah ieu. Henteu ari ditanggung imam eta makmum anu masbuk. Makmum anu masbuk, ari makmum nah teu masbuk mah ngikuti salat seperti biasa. Ya harus selesai Fatihah. Kita termasuk hukumnya jalmi anu batiul qiraah. Jalmi anu bacana lalaunan gitu nya. Bacana lalaunan misalnya atau batiul harakah atau gerakanna lalaunan. Itu ada pelanggarannya kalau seandainya dia membatal salat atau lamun tertinggal dua rukun salat panjang. Itidal termasuk rukun pendek. Ya, itidal termasuk rukun anu pendek. Maka didinya lamun si anak orang baca Fatihah can anggeus imam nagus kaburu ruku misalnya. Anggeus keluar Fatihah. Penting mah begitu imam bade sujud urang kudu langsung ruku bising katinggalan dua rukun salat anu panjang. Kami ketinggalan dua rukun anu panjang teh eta teh termasuk teh batal salatna tetapi batal berjamaahna. Nah, lamun sanana tertinggal dua rakaat anu panjang, bari jeung urang teu niat mufaraqah maka urang batal salat urang. Dina berjamaah mah kitu. Ya. Jadi lamun berjamaah misalnya urang tinggalin dua rakaat rukun anu panjang itu bukan rakaat. Dua rukun anu panjang maka didinya urang batal saat orang batal lamun teu niat mufaraqah karena apa? Orang harus ikuti imam. Jadi ari nasal berjamaah hasilna teh kitu. Jadi misalnya imam mun imam sujud tilawah, misalnya orang menuju di Mekah pernah pas subuh bacana salat alif lam tanzil kan aya naon namanya sujud tilawah. Langsung sujud tilawah jamaah barengong nah gini langsung sujud rukuan cenah gitu. Nah itu hukumnya harus mengikuti imam, tidak boleh tidak kata. Namun orang miwalti imam maka salat orang batal. Beda lamun nu ngalungitkeun pahala jamaahnya jamaah anu ngalakonan makruhna berjamaah. Ya, contohna naon miheulaan imam misalnya. Nah, itu. Tapi rukun anu pendek. Nah, tetapi miheulaan bacaan imam misalnya. Nah, itu matak makruh. Makruh gitu itu bakal ngalungitkeun kana pahala
Bajana. Mangga. Non atau non kartos. Mangga Pak Haji Apip, mangga. Tos ka hartos menawinya. Pami tos ka hartos kitu mah, terus sabab urang mah ti awalna niatna teu gancang nyantai gitu nya. Keterangan nanti nyantai wae lah kamari pernah diprotes lagi macet sarahna gancang ting cenah gitu ka arti. Enak watana anu sarahna geus salah cuma anu wajib nu penting-pentingna bae nu penting mah hartos kangge urang sadaya. Dasar nama lamun urang di Nyepan man di awal digegeun ka ayeuna ternyata sarah safinah teh eta teh ringkesan tina kitab-kitab nu arageng tina majmu tina Asnal Matolib tina naon aya araya sadaya eta teh. Nang urang kadang-kadang sok ngecek sapinah cenah ge naon. Kusaba maca anu pinggirna wungkul padahal tengah nama keteranganna sangat jelas sekali. Menawi kitu bae kangge pangaosan ayeuna urang tutup ku doa. Itu biasa niatan nutup karena doa pangaosan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin fa'ana bima 'allamtana Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fid tawassana antar zuqana wasi'a wa antar zuqana amana abdi tawassul kupana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.